Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Bismillahirrahmanirrahim. La yastahkirannal wirda, la yastahkirul wirda. Aya nunan teu, la yastahkirul wirda henteu milang-milang hina al wirda kana wirid teu nyepelekeun al wirda ing wirid illa jahulun angin wong bodoh. Al warid ari warid eta yujadu ditemu apa warid fid daril akhirati di akhirat. Wal wirdu utai wirid iku yantawi kalempit apa wirdu binti wa ihadidar kalawan kalempita ikilah dunya. Wa aulama lan utai utama-utama barang yuk tanah kang den gati akan bikan ma apa barang la yukhlapu kang ora den ganteni apa wujud yasima. Al wirdu ari wirid wa Allah eta talibu murih sapa Allah ing wirid mingka saking sira. Wal warid utai warid anta anjeun tatlubuhu murih anjeun ing wirid ing warid minus saking Allah. Wa aina lan endi ma barang wa Allah talibuhu murih Allah ing ma mingkati anjeun mimma tina barang huwa eta si ma teh matlabuka pamenta anjeun minhu saking Allah. Jadi teu nganggap sepele kana wirid kecuali jelema anu bodoh. Sabab ari warid mah aya di akhirat, ari wirid mah dunya hungkul. Ari anu eueuh nya. Kecuali di dunia berarti kudu lebih diutamakeun da eueuh deui. Sabab mau bisa digantian. Kedua, ari wirid mah titah Allah ka urang. Ari warid mah kahayang urang ti Allah. Ari urang itu kan ayana urang itu jang Allah. Jadi ayana urang itu jang Allah. Ari warid mah warid ayana Allah jang urang gitu. Ari wirid mah ayana urang jang Allah. Ari warid mah ayana Allah jang urang. Oh, hebat mana nu jang Allah atau nu jang urang? Jang Allah. Kan bagaimanapun wirid itu harus lebih dipentingkan. Walaupun orang mah bisa wirid lamun warid. Mah bisa orang wirid lamun warid. Jadi orang eta masalah qobdu jeung bastu. Orang qobdu itu kan bingung, qobdu itu bingung. Ari bastu bahagia. Tapi pemikiranna kitu. Ketika orang keur qobdu, orang kudu melihat bahwa kan diri orang teh jang Allah. Ya biar saja, terserah Allah memperlakukan apa terhadap diri orang. Ari bastu mah Allah ti Allah jang urang. Bunga bahagia ti Allah jang saha jang urang. Ari qobdu mah ti urang jang Allah. Jadi qobdu itu dina bingung na susah. Harus dijaga tata kromonya. Kenapa? Karena saat itu adalah ya, pamenta Allah ti urang. Jadi urang hak Allah. Ya.
keur ngadohirkeun gagahna Allah, keur ngagedekeun gagahna Allah, hebatna Allah di urang, maka orang dikasih ku Allah namanya qabdu, namanya apa namanya bingung. Wirid pun seperti itu, salat pun seperti itu. Ya, jadi tidak usah dituntut macam-macam. Salat ya salat aja, serahkan ke Allah. Ketika dikasih bahagia ya, jadi salat jangan nyari enak, jangan nyari husu, jangan nyari apapun. Pokoknya orang salat itu sebagai orang sebagai hamba, Allah sebagai pangeran. Ya. Kewajiban hamba adalah ngalaksanakeun parentahna, ngajauhan laranganna. Itu etika anak hamba. Masalah ayeuna kudu bahagia dan sebagainya, tapi hadiah ti Allah jang urang teu kudu dituntut ku urang. Lain wilayah urang gitu. Wilayah urang namanya ya, eta we ibadahna wiridna besok wirid tong kudu mikir urang apa di belakang. Nah urang waridnya bahagia gitu. Nah, pokoknya wirid we, serahkeun we ka Allah. Gitu. Nyangakeun ka Gusti Allah. Al wirdu ari wirid ibaratun ibarat amma saking barang yaqau tumiba apa ma bikasbil abdi kalawan kasabe hamba min ibadatin dohiratin saking ibadah dohir au batinatin tau ibadah batin. Wal waridu ari warid mah alladhi yaridu nu datang eta siladi ala batinil abdi kana batina hamba min lataib tina kaulasan wa anwarin tina nur payan syarihu mangka jadi jembar biha kalawan ieu warid apa sadru dada wa yastaniru jeung caang biha kalawan warid apa qalbu hate si abdun wasirruhu jeung sirna abdun. Pal wirdu ari wirid mah ma minal abdi ti hamba lil haqi jang Allah min muamalatin tina ibadah muamalah wa ubudiyah ibadah wal warid ari warid mah minal haq subhanahu wa ti Allah lil abdi jang hamba min lutfin tina ulas wa karomah kabageuran. Wal wirdu ari wirdu ahaku leuwih hak ahaku ma leuwih hake barang yuk tanah dipentingkeun. Ya tani mentingkeun bi ma sa abdu hamba wa yuraihi ngaraksa abdu kana eta ma minal warid tibatan warid liwajhaini tina dua wajah. Aduh mah hiji annal wirda ari wirid mah mukhtasun bihadidar khusus aya teh di dunya layak kau ila pihak ti ayak di dunya bahwa ari eta wirid mah mungqatiun pegat bingkito iha kalan pegatna ieu dunya wa panin hancur bipana iha kuruksak dunya payam bagi maka kudu lil abdi ka hamba ayas taksir ngalobakeun si abdu minal aurad dina wirid qabla pawatiha memeh memeh leungitna ieu dunya memeh leungitna umur. Idla yumkinu karena teu imkan kasih abdu naon khalapu mapata ngagantian anu geus kaliwat minatina aurad hiji teh kitu. Jadi wirid kudu lebih spesialkeun daripada warid. Kenapa? Karena wirid itu di dunia toh sementara warid mah teu khusus di dunia. Jadi mau bisa digantian deui lamun beak teh beak we dunyana. Kedua annal warida ari annal wirda wirid huwa hakun lil haqi hak jang Allah mingati anjeun wal warid ari warid mah huwa hadduka bagian anjeun mingati Allah wa qiyamuka jeung ngadegkeun anjeun jeung ngadegna anjeun biukihi kalawan hak Allah ari wajib ka anjeun aula utama wa alyak leuwih patut bil ubudiyah kalawan kahambaan
min talabi hudika tibatan menta bagian anjeun wa kupika jeung kandegna anjeun maha sarta eta hudud paida sabatat lamun tetep naon maziyatul wirdi maziyah wirid alal warid ngalehkeun si warid bi'tibaril abdi kalawan ngitung-ngitung hamba kana maka aya naon istihqaruhu nganggap sepele nasi abdun kana wirid eta min nihayatil jahli tina tungtung tina bangetna bodoh wa kana jeung aya eta mustahkiruhu nu ngahinakeun kana wirid eta jahulan jalma bodoh diulah disepelekeun wirid naon wirid teh ibadah nu dilakukan ulang-ulang di non diulang-ulang wirdun tanu terus dilakukan ibadah nu terus dilakukan wirid anu kan wiridna aya nu ku Quran ya aya nu ku dikir ya aya anu sedekah teh wirid teh sedekah makan Akang sedekah itu ya diusahakan ya mun bisa itu memeh orang aktivitas isuk-isuk sedekah heulakeun ya. Terus memeh orang sare ulang ke sedekah gitu. Minimal ya, minimal 2 kali memeh orang aktivitas jeung orang memeh sare sedekah ya, harus nama tiap waktu sedekah tuh maka diusahakan tuh di pajada itu ya 24 jam itu tempat sangu itu ente di eureunnan supaya 24 jam ulah eureun tina sedekah teh masuk wirid teh kitu wirid teh ibadah anu dilakukan tuluy-tuluy kurang instan konstan terus gitu. Ada yang dikir berjanji tiap marhaba itu wirid terus wirid yang terus diulang-ulang wiridnya diulang-ulang ya ibadah kebiasaan yang diulang-ulang apa aja nggak boleh itu disepelekan nggak boleh harus lebih dispesialkan mau apa walaupun hati nggak bahagia walaupun hati nggak senang, ya sudah wirid aja. Karena nanti juga lama-lama bahagia gitu. Belum bahagia, lama-lama juga bahagia, senang lama-lama senang. Kama kayak barang qala dawuh mu'allif pilato ipil minan dalam kitab Latul Minan wa'lamu kanyakeun ku anjeun annallaha Allah ing satuna Allah taala auda Allah gitunya auda nginyeumkeun Allah anwarul malakuti atau nitipkeun Allah nyimpen Allah anwarul malakuti kana cahaya malakut pi asnafi taat dina pirang-pirang warnana taat fa inna man sanya jalma patahu hilang kaaman minat taat tina taat naon sin pun hiji warna au a'wajahu atau ngapesakeun kasiman minal muwafaqah tina muwafaqat apa jinsun hiji jinis pakida maka leungit minan nur tina nur bimik dari dalik kalan ukuran eta sinpun pala tuhmilu maka ulah nyepelekeun anjeun kabeh sayan suci-suci minat taat tina taat wala tastagnau ulah ngalap sugih anjeun kabeh anil aurad tina pirang-pirang wirid ya bil waridat kalawan pirang-pirang warid wala taradau ulah ridha anjeun kabeh li angpusikum ka awak anjeun kabeh bima kalan barang radiya ridha bikan mak sapa al muddaun jelma anu ahli ngaku min jaril haqaiq tina lumakuna hakikat ala alsinatihim tina lisana ieu muddaun wa pakida jeung leungit naon anwaruha
cahayana ieu haqaiq min qulubihim tina hatena ieu muddaun li'annal haq karna Allah bihikmati kalan hikmahna hak ja'ala dadiakeun Allah atau ata ing taat al jariyata kang berlaku alal ibadi ka hamba eta mustaqriatun ya. Anu ngetok-ngetok mustaqriatun anu ngetok-ngetok libabil ghaib kana pantona gaib paman sajalma qoma ngadegman bit taat kalawan taat wal muamalah kalawan muamalah bisartil adab kalawan syarat tata krama lam yahtajib maka moal kahalangan naon al ghaibu ghaib anu timan wa inna ma hijabul ghuyub pastina hijabna gaib teh naon wujudul uyub ayana aib ayana celah wa tatahhur ari bersih minal aib tina eta aib yaptahu ngabukakeun eta tahur laka kanjeun babal gaib kana pantona gaib maksud pantona gaib teh nya alam malakut ya nur anu bisa ngantar urang kana ningali malakut. Jadi hate itu secara aslina hate itu ya itu yang hareup ka alam malakut kana lauh mahfud. Jadi hakikat itu Imam Ghazali ya hakikat itu wujud itu ya aya babaraha tingkat hiji ya wujud aslina wujud asli kedua wujud dina hayal katilu wujud dina hate wujud asli wujud dina kitu lauhil mahfud wujud dina hayal ya wujud dina hate na hayal ya Imam Ghazali cara ieu kita tah naon tisu teh aya wujudna asli tisu aya wujud dina lauhil mahfud ya aya wujud dina hate aya wujud dina hayalan 4 berarti kan wujudnya. Jadi Allah itu memeh ngadamel naon-naon ya na alam azali itu terus ngadamel Allah teh nyerat informasina dina sumberanana dina lauhil mahfud. Lauhul mahfud disempat sat lauhul mahfud tah eta si hate itu lamun bersih lain bersih salamin eta hate yang hareup kalau mahfud salamina jadi asli na hate itu salamina yang hareup kalau mahfud bisa ningali karena lauhil itu bisa ningali na hate kalau mahfud teh tadi ieu tah ku naon ku kokotor ku uyub ku aib tah lamun urang ningali kana lauh mahfud hatena kana mahfud nah urang bakal ningali bakal nyaho sakabeh anu didamel ku Allah Subhanahu wa taala teu aya nu teu aya tanggeus wujud kitu maka katingali disimpan informasi disebutna hayal teh mun urang mah hafalan gitu ingatan gitu. Tangke kadang-kadang si hate teh nyokot informasi teh imma tina asli nah tina tisu oh iya tisu tingali imma nyokot tina hayalan oh kamari teh aya tisu ini eueuh pan sebutkeun di jero tisu teh katingali tina hate katingali teh mah tina hayal nyokotna gitu. Aya hate teh anu keren mah nu parawali nyokotna teh ti lauhil mahfud langsung itu kudu ningali ieu
kudu muka haya langsung ti lauhul mahfuz gitu. Ngan syarat nu kadua mah hatena kudu bersih heula. Nu pertama mah eta disebutna ilmu laduni. Ilmu laduni nu asli nya, lain ilmu anu aslina kitu ilmu laduni teh. Jadi hate teh bisa ningali ka mana wae. Memang kitu salilana. Nyokot informasi na hate teh jadi ari nu nyaho mah hate. Hate tempatna nyaho mah sebut hate heng, sebut nafsu heng, karena hate, nafsu, akal, ruh, eta ge kabeh ge pada sisi ketika dia mengerti mah sah kasipatan ku eta disebutkeun hate itu. Jadi hate nafsu tuh bisa disebutkan umum khusus min wajihin. Uncik tukang mantek mah. Jadi yajtami'ani pisain wahidin yap tarikoni bi madatin ahwar bi madatin wahidin. Jadi dina satu sisi kumpul, na sisi lain pisah gitu. Paham teh maksud? Ya maksudnya gitu. Jadi siakilah maksudnya teh bala-bala pisang gehu nah gitu. Kumpul dina madah gorengan tapi pisah dina madah bahan-bahan gitu. Nah gitu. Hate, akal, ruh, nafsu terkumpul dina haisiah mudrik nama mudrik tenawan. Nu bisa melihat, bisa ngerti ya, bisa menilai. Nah, itu teh sama-sama satu posisi itu teh. Jadi yang bisa menilai itu imma dari fungsi hati, imma dari fungsi nafsu, imma dari fungsi akal, imma dari fungsi ruh. Itu sama-sama bisa mudrik sama-sama. Nah ketika itu fungsinya itu maka disebut kolbu gitu. Kolbu. Sebenarnya kolbu itu ke arah situ. Lain kolbu anu disebutkan dedek kalau kita lihat bujur janda dedek itu mah kolbu cek tempat ahli dokter ya, tempatnya menggerakkan memompa berdarah itu mah kolbu menurut dokter untuk badan itu sama seperti ruh itu yang kan ruh itu ada ruh yang menurut dokter itu ruhul hayat untuk hidup. Nah itu dokter itu mah bukan bahasan tasawuf. Nah bahasa tasawuf adalah ruh, maksud ruh itu yang tadi ya bisa mudrik, bisa mengerti, bisa melihat, bisa memproses informasi. Nah itu ruh yang dimaksud. Yang itu kolbu. Terus hubungannya dengan ini gimana? Dengan di jantung. Nah, itu ibarat ya sinyal dengan HP itu. Sini HP-nya, ruh asli itu sinyal tuh kan nggak nempel di HP, nempel nggak di HP? Hah? Sinyal nempel di HP, sugan di pojok, aya nyumput tuh sinyal, aya kira-kira. Wah, malah aya. Cuma berhubungan jeung eta, tapi kan teu cicing didinya. Kan si sinyal tuh nggak diam di mana? Di HP, cuma berhubungan dengan HP. Kalau HP-nya hilang, dibanting, hilang pengaruh, maka sinyal itu tidak hanya nyambungkan saja. Sama di sini juga begitu. Jadi dalam hati itu, dalam hati yang ini, di dalamnya itu ada sebuah lubang, lubang hitam disebut disebut jaub ya, atau dalam bahasa Toriko disebut latifah, jaub dalam latifatul qalbi. Nah itu di sana tempat sinyal dari alam ruh yang asli dengan diri kita gitu. Dan diri kita ada, tapi ruhnya nggak di sana, mentransformasi pemikiran. Nah itu selamanya itu dia berhadapan dengan Lauhul Mahfuz.
Jadi ketika terbuka, ketika bersih, sudah pasti itu dia akan tahu apapun. Di asalnya hati seperti itu. Nah, itu maka sebenarnya kerjaan para aulia itu cuma bersih-bersih itu. Bersih-bersih itu. Bersih-bersih apa? Hati tadi. Bersih-bersih hati, digosok-gosok, gosok-gosok. Kalau digersih gosok-gosok ya nanti ada cahaya. Cahaya, dengan cahaya itu dia bisa melihat. Tadi ke alam tadi apa? Alam malakut atau ke lauhil mahfuz. Jadi informasi kelihatan dek. Maka saya Sidik bilang begitu. Dia bingung. Ke saya ngomong gitu. Apa yang saya nggak tahu, Pan? Apa yang saya nggak tahu, Pan? Jadi yang kan diketahui orang ya tahu. Dia itu kan ya tahu semua, kayaknya tahu lah, namanya wali sedunia itu tahu, yang terkenal nggak terkenal tahu. Buktinya sama bapak saya aja kenal beliau. Bapak saya kenal, sama keturunan saya kenal semua. Saya bin Anu tahu, ngerti gitu. Sampai ke apa? Sunan Gunung Jati ya beliau tahu. Kalau saya dan Gunung Jati tahu. Ya aku dan sebagainya gitu. Itu kan ya karena begitu melihatnya dari tadi. Apa tadi? Ke alam, ke lauhil. Dan itu udah hati. Itu nggak usah nalar, nggak usah apa. Itu ilmunya para wali begitu. Cuma ya nggak keren-keren lah. Gitu. Mending udah kita ya umumnya kalau ulama, caranya ulama itu belajar dulu biasa. Gitu. Udah belajar biasa, udah banyak ilmu biasanya, baru riado bersihin hati ya biar. Gitu. Cuma ilmu yang disebut ilmu beneran ya harus laduni. Kenapa? Karena laduni itu efeknya untuk ke hati itu lebih tinggi daripada ilmu yang hasil baca. Efek ke hatinya, efek jadi lebih takut, lebih cinta, lebih apa tuh jauh lebih tinggi dan lebih paten dibanding ilmu-ilmu hasil baca, hasil mudakarah, hasil perenungan gitu. Salah satu kelebihannya itu. Cuma untuk transformasinya agak lambat karena dia juga nggak pernah belajar cara mentransportasinya gitu. Cuma taunya zikir banyak, makanya metode Sana Sidik itu ke saya khususnya. Dikir banyak. Cuma gitu toh. Gitu. Ini sudah sedikit banyak kamu tahu, dikir banyak kamu tahu, dikir banyak kamu tahu gitu. Ya kayak Gus Duku aja, Gus Duku putranya kan dia nggak belajar. Baca apa? Baca Iqra aja nggak pernah, Abatas aja nggak pernah. Rian sekarang ya bahasa ya tahu, hampir tahu semua ya bahasa Inggris apa tahu. Bendera tuh sedunia tahu, peta sedunia tahu. Kitab apa aja dibaca gitu. Itu kan memang caranya begitu gitu. Tapi kan juga kebingungan dia ngajar seperti apa. Karena nggak pernah belajar secara asli gitu. Ya begitulah, artinya untuk kita menjadi orang yang hebat itu banyak cara. Tapi kalau saya sarankan kalau mau kerajaan itu ya carilah, kalau kita mau tampil dalam kerajaan ya tampil kerajaan yang luas. Kan kita kalau disebut kiai sekampung, kiai di kampung, ya keren-kerennya kalau orang kampung itu masih ada. Kalau mati semua keracunan kan kita bangkrut jadi kiai. Iya kan? Kita mati ya udah selesai kita kiai. Jadi kalau kita dikubur nggak ada yang minta ditahlilin, minta dimarhabain. Kalau kita mati ada nggak mau minta marhabain gitu? Kita udah mati bisa nggak? Nah, maka saya sarankan kalau mau jadi kiai jangan tanggung-tanggung ya. Jadi kiai di langit gitu. Nah, itu ahli-ahli yang begini nih, jadi kiai di langit yang murid-muridnya ya belajar dari apa saja, siapa saja. Dia jadi mentereng.
Jadi walaupun kita jadi kiai di dohir, di sini juga batin kita jadi kiai. Jadi walaupun kita di sini ulama secara dohirnya, batin juga harus jadi ulama. Jadi biar double lah, biar double. Mudah-mudahan oleh Allah dikasih ya. Ulama dohir batin. Dan itu sosoknya namanya Imam Al-Ghazali kalau favorit kita ya. Nah, favorit kita itu Imam Al-Ghazali. Al-Ghazali itu kan dalam dohirnya ya ulama paling mentereng. Di Nidomiyah itu kan, di Baghdad itu. Dia paling mentereng sudah. Tapi dia sadar, kok ini ada keraguan nih. Jadi ilmu baca itu ujung ada keraguan. Nggak bisa 100% pak, nggak bisa. Ada keraguan, tetap menyisakan satu keraguan. Ya, karena katanya gitu. Ujian karena dia juga tahu kan kapasitas akalnya itu tahu. Tetap ada celah yang tidak bisa dibuktikan oleh akal itu. Gak puas dia, gak puas yang Ghazali. Ya, gak bisa aku ilmu seperti gak bisa. Lepas dia semua lepas, ilmunya lepas. Lalu dia ngambil ya, satu proses di namanya riadoh ya, proses riadoh. Dilepas semua ilmunya. Sampai apa yang beliau tinggalkan dulu ya, secara ilmu dohir ya dia dibuktikan dengan kasyaf, dengan laduni. Jadi double dohirnya, baca kitab iya, secara kasyaf juga iya. Maka beliau nggak ragu mendefinisikan apapun, nggak ragu karena dari dua alam keilmuan itu beliau rajanya dua-duanya rajanya. Maka beliau sampai pada gelar Al-Kutubil Ilmi dalam ilmu. Imam Al-Ghazali. Itu ya. Jadi dari dua ilmu itu dia menguasai. Kan jarang. Dua bidang ilmu menguasai. Jadi kalau bicara nggak ragu. Ya. Jadi dari batinnya iya, dari dohirnya juga. Nah itu tadi. Jadi kalau dibersihkan kita akan bisa melihat kebenaran. Wala takun ojo ono sira miman termasuk orang yatlubullaha mencari Allah li nafsi untuk dirinya. Allah itu wa'lamu anna allaha auda'a la tafil minan kang ipa wa'lamu anna allaha auda'an waral malakut bi asnafit ta'at fa inna manfa'atahu minat ta'at sinpun awaja minal muwafaqah jinsun pakida minan nari dari dzalika fala tuhmilu syai'an wa ta'at wala tastagnau anil aurad bil waridah wala tastagnau al aurada bil waridah. Jangan kamu mentang-mentang ada warid kamu enggak wirid gitu. Ini harus dikawinkan dengan ida patahlaka wij hatam minat ta'aruf falatu bali maha ang qalla amalu. Kawinkan itu artinya ketika kita ini dikasih warid, ya kasih warid, ta'aruf, kita nggak bisa amal, ya nggak apa-apa, karena kita kasih apa ma'rifat. Tapi ketika kita kasih ma'rifat, kita nggak boleh mengatakan kan saya sudah kasih ma'rifat, nggak usah amal, jangan, nggak boleh. Walaupun dikasih ma'rifat, tetap amal jalan, gitu. Amal jalan. Kenapa? Karena setiap amal itu mengandung makrifat yang bermacam-macam. Kayak setiap makanan itu walaupun satu makanan itu satu aja mengenyangkan, tapi kan masing-masing makanan itu mengandung unsur-unsur vitamin yang berbeda-beda, unsur-unsur gizi yang berbeda-beda gitu. Jadi satu gizi dari makanan ini mungkin tidak bisa didapat dari gizi dari makanan yang lain. Itu seperti itu. Dan ini kan ruhani. Jadi ya sudah amal saja ya. Walaupun orang geus aya warid wala tastagnau al warida bil al wirda bil aurad bil warid. Jadi walaupun ada warid tetap apa?
Ya, walaupun ada warid tetap wirid. Wirid itu apa? Maksud wirid itu ya tetap amal ibadah. Apa saja ya, sholat itu kan wirid. Wala yutalib ula maksa man nafsau kawakna lillahi jang Allah, lillahi gitu jang Allah. Padzalika halul jahilin wa ta'um mimma yatlubullah li nafsihi wala yutalib nafsah lillah. Ulah ya, jadi jalma anu ya, maksa-maksa ka Allah jang dirina. Wala yutalib nafsah lillah, ulah maks nyari-nyari karena dirina lillah jang Allah. Alladin lam yafhamu anillah, yang orang yang enggak paham dari Allah. Wala wajahum, tidak madab ke ladina al madad anugerah minallah. Wal mukmin ari mukmin lesak teh kitu. Bal mukmin ari teh mayutalib, jelema nu neangan nu maksa nafsu li rabbi jang Allah. Wala yutalib henteu menta robbahu ka pangeranana li nafsi jang awakna. Ieu mukmin we. Iya ya, mukmin itu mayyutalib nafsah li rabbi, anu maksa dirina buat Allah. Jadi mukmin itu adalah orang yang wujuduhu li rabbi. Bareng-bareng. Yang wujuduhu li rabbi. Jadi wujudnya itu jang Allah. Lain wujudullah li nafsihi lain. Lain wujud rabbi lain. Jadi mana nyokotan we ti Allah. Allah kan loba, beunghar, kaya. Dicokotan we ti Allah. Oh jang maneh. Eta lain mukmin tah mah. Lain mukmin beneran. Jadi mukmin beneran mah anu yutalib nafsah li rabbi. Ya. Ayo, yutalib nafsah li rabbi. Jadi dia maksa dirinya untuk Tuhannya. Kamu itu kan hamba Allah. Ya terserah Allah mau jadiin kamu seperti apa. Kalau Allah pengen jadiin kamu kerak nggak aja masalah. Kalau Allah pengen jadi itulah. Kan Abu Yazid itu ngomong begini, kalau saya dihadapkan ya satu kanan surga satu neraka, ya saya kalau Allah nggak akan milih mau surga apa neraka, akan milih ya terserah Allah aja, karena paham bener gitu, paham bener rahasia itu mukmin bener gitu. Kurang sampai kalinya tuh pemikirannya mual ya. Karena orang can merasakan, ada can ngerti ada apa sih, orang ngerti mah ada apa di baliknya akan seperti itu orang sama. Jadi kan kewalian itu frekuensi. Jadi tidak boleh orang mengatakan wah itu tidak mungkin itu karena kamu tidak pernah channel kamu itu dimasukkan ke sana. Kalau kamu channel kamu disamakan frekuensinya, kamu juga sama akan mengatakan begitu. Sama. Ketika 7,5 FM di sana diputar dan di sana ada Roma Irama sedang bersenandung, maka siapapun yang masuk ke gelombang 7,5 dia akan mendengarkan suara yang sama, lagu yang sama, penyanyi yang sama, emosi yang sama. Ini sama aja. Jadi masuklah kepada wilayah itu, maka kamu akan mendapatkan apa yang mereka dapatkan. Ya, itu yang usluk masalikahum tudrik madarikahum. Jalani apa yang mereka jalankan, kamu akan mendapatkan apa yang mereka dapatkan. Nah, itu Abu Yazid seperti itu. Ya paling tidak, kalaupun kita belum masuk ke sana, paling tidak taslim dulu aja dah. Kalau di sana ada gelombang yang seperti itu, ya, ada gelombang yang seperti itu. Pain tawaqqafa alihil waktu, lamun kandeg al waktu itu istabtoa malah melaminang kendor ada bahu ing adabe yesimu yesi kitu mukmin wala yastabti jeung teu milang-milang kendor si mukmin matlabahu kana kahayangna. Ya lamun murid tidak hasil ya, mukmin tidak hasil karena maksud naon itu teu boga wae duit teh
kunaon itu henteu jadi wae wali teh gitu, kunaon teu putuh wae ya. Itu henteu nyebut henteu ngalap-ngalap til milang-milang lambat kana naon kana matlabna henteu, kana kahayangna tapi milang-milang lambat teh kana adabna. Kunaon maneh teu yakin bae ka pangeran, kunaon maneh teu sopan ka pangeran gitu. Summa dzakara al-nutru alif kalaman kana omongan kasiran nuloba wa fi kalamihi rahimahullah dina cariosan muallif rahimahullah tanbihun pepeling ala ta'aqqudi amril aurad kana kokohna urusan aurad wa udmi mauqiha jeung gede tempatna aurad minadin dina agama wa anna muraataha ngajagana aurad eta min ahsani samatil arifin tina alus-alusna tetanggar ahli ma'rifat wa qadru iya al Junaid radhiyallahu anhu geus disaksikeun Imam Junaid radhiyallahu anhu wa piyadihi dina tangan Imam Junaid teh apa subhatun tasbih. Imam Junaid mawa tasbih pakila dicarioskeun Imam Junaid angta salira masyarofika sarta kemuliaan salira jadi wali kutub ya. Tak khudu nyana keneh salira biadika dengan salira subhatan kana tasbih. Awe muter-muter tasbih. Pakola dawu Imam Junaid naam nya sababu wuslina sabab usul kami bihi kana eta ma bihi kalawan eta sabuslina nya bihi kalawan eta sabab ila mawasalna kana derajat ya, kana makom anu kami nepi kana eta ma lana turku moal ninggalkeun kami kana eta sabab abadan salilna. Jadi Imam Junaid itu geus wali kutub, geus pimpinanna para aulia, pimpinanna para sadah ya, para masih nyakal tasbih, masih muter-muter tasbih. Ditanya, loh kok masa Gus tingkat itu masih nyekal tasbih? Cuma Junaid sabab wuslina sebab ya, wusulna kami ila wasalna ya, karena naon kami nyampe ayeuna lanturku abada mau ditinggalkan salilana. Berarti tasbih itu sebab mengantarkan dia jadi makom seperti itu. Tasbih itu sebab dia jadi makom seperti itu. Ya, Sayyidina Siddiq ya tetap sampai kamu meninggal itu nggak pernah ninggalkan wirid, nggak pernah. Teras ini wirid teras. Dikeun ka padahal ditaras, ya kalau udah begitu apa harus megang tasbih? Iya, kalau nggak megang tasbih rusak. Rusak teh nu ngikutna jadi aramungan wiridan gitu. Ya, jadi geus teu butuh. Tapi yang begitu. Kata koromona gitu. Jadi geus usul ya tetep geus usul ge gitu. Itu. Lana turku abada. Jadi henteu ditinggalkeun. Wa kana yadhulu masuk Imam Junaid kula yaumin setiap poena hanu tahu kana warungna ya. Wa yusbilu jeung ngalumberkeun eta Imam Junaid asitra kana tutup-tutup wa yusalli salat itu Imam Junaid di warung ya arba'ami'ati rakaatin 400 rakaat sumaya udu tuluy balik Imam Junaid ila balik ka imahna. Jadi ngahajak ka warung teh salat ya don salat. Jadi ibadah di warung, dikir di warung di pasar itu perbedaan teh saur hadisnya kal hay bainal mayyita siga jelema nu aya nyawaan jeung eueuh nyawaan. Hebat mana nyawaan jeung nyawaan. Jelema koker ya. Badan ngaberi ngaderai badanna ya. Ganteng ngan geus eueuh nyawaan. Jelema pewatnya. Pewat caleuy. Ngan hirup keneh. Adukeun gelut kira-kira menang mana? Hah? So gelutkeun. Badanna ngaderai ya. Tapi paeh. Sing jelema naon nguyungkung gitu tapi hirup keneh adukeun coba. Nah dikir di pasar jeung di pasar itu jelema dikir di pasar siga jelema nu aya nyawaan jeung eueuh
saking ku hebat-hebatna dikir di pasar. Masabna bainal gopil batur paeh kabeh mana hirup sorangan. Sabnu teu dikir teh ibaratna jelema paeh. Makanya karena kamu bau gitu tah. Ya, secara nu dikir itu jelema hirup. Kan ketinggali seger gitu. Kalingkungan dikit itu kan seger hati itunya. Waru'iyah di waru'iyahnya diimpikeun ba'da wafatihi sabada wafatnya Imam Junaid pil manam di Nasari. Pakila dijelaskeun lahu ka Imam Junaid ma fa'alallahu bik. Apa yang Allah perbuat nugu? Faqala tahat tilkal isyarat. Lebur kabeh isyarat tuh. Wa paniyat tilkal ibarat. Sirna sa ibarat. Gitu. Wa ubidatil karusum. Dihancurkeun nya sakabeh ciri-ciri gitu. Wa gobat jeung leungit tilkal ulum kabeh ilmu. Wa manapana teu ngamangpaatkeun ka kami illa rukaiatun angin pirang-pirang rakaat kecil, pirang rakaat kecil kunna aya kami narkauha ruku kami kana rakaat pisahar waktu sahur. Imam Junaid nya naon ilmu eueuh kabeh keur rakaat teh ya itu non guru yang maha guru seperti ini keur naon geus maot ke masih kena ngajar we gitu. Itu lain masalah fakta ilmunya itu yang dibutuhkan oleh yang dingimpikan ya itu gitu. Diajarkan. Nah, bagaimanapun lebih pentingnya Imam Junaid itu tikeun karek pupus itu beliau itu tidak eureun salat. Rek pupusna geus sakarat itu tetap salat. Tikeun ka geus teu kuat nangtung diu. Tikeun ka teu sempat nangkarak sempat nangkarak. Nuju sakarat teu sempat nangkarak. Salat terus. Cing atuh cetulah kitu-kitu teuing cek murid-murid itu kan salira teh geus makom naon kitu-kitu teuing. Seur anjeunna jawabanna nya ibadah ya melakukan ku arif itu arifnya itu bagaikan emas permata di atas mahkota gitu. Emas permata di atas mahkota. Harusnya ya istimewa lah gitu. Jadi semakin ahli ma'rifat ya jangan semakin sepele tapi harus semakin tinggi ibadahnya gitu. Ya gitunya. Wa hukiya Abu Muhammad Al-Jariri radhiyallahu anhu qala dawuh gitu. Abu Muhammad kuntu ingdal Junaid aku di samping Junaid radhiyallahu anhu fi halinajihi ta ieu aya nih. Nah waktu sakaratnya Junaid. Wa kana yauma Jumat hari Jumat. Wa yauma apa itu? Wa yauma apa itu? Tabruju. Apa? Tairuz. Hah? Apa? Esano. Hah? Yauma Tairuznya. Tahun barunya. Wahwa ari eta menjelaskan yakrul Quran maca Quran. Pakhtama mangka ngahotamkeun namjeun kana Quran. Pakul tu ucap ingsun fi hadhil halah dina ieu tingkah ya Aba Qasim. Pakola ngucap penjad waman aula minni bidzalik. Waman saha aula luhi utama minni ti pakola bidzalik kalawan khatmu. Wa ina idzin dina waktu eta khatmu tut wa dilimpat apa sahifati Quran saya wa qala Abu Hasan Ad-Diraj radhiyallahu anhu dukiratur ingdal Junaid ahlul ma'rifah billah wa ma yuraunahu minal aurad wal ibadah ba'da mulatafihim wa qala Abu Hasan radhiyallahu anhu dukiratur ingdal Junaid ahlu ma'rifah billah ahli ma'rifat. Jadi disebutkan ahli ma'rifat ka Imam Junaid aya ma'rifat anu wa ma yuraunahu minal aurad tapi teu ngaraksa eta ahli ma'rifat minal aurad kana aurad gitu. Wal ibadat
ba'da mulatafihim sanggeus manehna bagus-bagusan Allah ka Allah bikan minal karomat tina karomat aya wali Imam Junaid nya sanggeus manehna usul itu mung ibadah hayang teh ngahuleung wae cenah kitu macam Imam Junaid faqala al Junaid radhiyallahu anhu al ibadah alal yarifin ari ibadah keur ahli marifat billah eta ahsanu leuwih alus minat tijan tibatan permata kalung permata ala ruusil muluk dina sirah raja dina mahkota raja di ibadahnya ibadah keur arifin itu leuwih alus tibatan mahkota emas permata dina luhur mahkota raja gitu. Jadi tetap we najan geus marifat ge alus nama ibadah. Kenapa? Karena ibadah ahli marifat itu kan bener harusna kan eueuh manehnaan ibadah ahli marifat. Jadi ibadahnya bener ibadah gitu. Ibadah ngan jangan ahli marifat kan maksud ibadah ahli marifat itu ya harusnya ya ibadah saja dan ibadahnya enggak usah sholat ya naon wae cek kasarna ya sapu kan sama mesin sampah ya sama naon we ibadah itu yang enggak mesti sholat tok enggak mesti ya cuma sholat itu tetap ibadah paling spesial ya paling spesial tapi kan masalahnya itu kan tergantung waridah aku ulangi ibadah itu tergantung waridah oke karena hatena urang itu urang hayangna naon itu alim eta ibadah paling tinggi di dinya gitu. Teu sami waridah itu teu sami aya nu kana hatena teh hayangna ngaji Quran aya nu hayang sholawat aya nu hayang sedekah wae nu hayang ngabantu-bantu batur bae aya nu hayang nyieun jalan we aya nu hayang teh misalku Allah di rizkiana teh nya hayang teh di pemerintahan bae gitu. Itu kumaha waridah eta teh. Tapi bagaimanapun ahli marifat itu pasti benar ya. Ahli marifat pasti benar. Jadi ibadah itu enggak mesti satu ini, tergantung waridah. Nanti dari apa yang Allah informasikan. Cuma kalau muridin nggak boleh ikuti waridah. Muridin itu harus instruksi guru. Kata gurunya apa? Gitu. Kalau muridin, kalau sudah wasilin nggak instruksi guru. Dia itu instruksinya dari Allah apa? Gitu. Kalau sudah wasil itu dari Allah. Kalau murid nggak pengen sendiri nggak. Saya udah yang kieu bahaya. Sanajan bari keur muridin mah nya salat ribuan rakaat pilihan manehna jeung micen sampah tapi pilihan guruna masih kena halus keneh micen sampah pilihan guruna. Keur murid mah ya, keur murid mah hitung-hitung waridah ai keur murid mah kumaha guru ya keur murid mah. Waqala Abu Bakar Al-Attar berkata bakal Attar hadartu kaula ngahadiran al Junaida ing dal maut waktu maut ya. Pi jamaatin ya. Pi jamaatin dalam jamaah kang akeh min ashabina saking ashab ingsun paro ainahu ningali ingsun ing Junaid qaidan diu yusalli salat wa yusanni nekukeun Imam Junaid rijlu kana sampeana ida aroda dimenepkeun Junaid ayas juda sujud Imam Junaid palam yaja dan kadalik siga kitu jadi keur sakaratnya salat bari diuknya ditekukeun maksudna hatta kharajat tikeun ngakaluar naon ruh min rijlaihi tina dua sukuna pas sukuna kaluar ditekukeun kaluar tina ruh teh sampeana pasakulat mangka berat ali ka Imam Junaid apa harakatuhuma gerakan irijlain pamada rijlai terus disalonyorkeun dua sampeana paroahu mangka ningali kamunya sapa ba'du asdiqaihi sebagian sahabat Junaid gitu
Miman saking jelma hadara anu hadir eta man dalikal waktu dina ta waktu wa kanat geus aya apa rijlahu dua samana teh qad tawaromata geus barareuh duanana faqala nyarios eta si ba'du mahada ya Abul Qasim nanaonan siga kieu faqala hadhihi ni'amullah gitu. Ieu nikmat Allah keur sakarat tah geus dicabut nyawana tina sampean masih kan gitu hadi ni'amullah Allahu akbar palamma parogo min salatihi ketika beres tina salatna qala lahu Abu Muhammad Al-Jariri radhiyallahu anhu ya Abul Qasim law idtaja'ta atuh sarena teh coba naon teh nyangigir bobo nyangigir gitu. Faqala ya Abu Muhammad hada waktu wujudu minatillah. Ieu waktu wujud anugerah Allah. Allahu akbar. Allah titah nyangigir keur sakarat eta lain keur sakarat nyangigir embung. Ya Allah. Palam yajal dalika halhu teu eureun siga kitu hatta mata tikeun ka pupus rahimahullah wa ridwanu. Jadi nyangigir ge henteu nya. Dengan gitu. Itu tahu wali beneran ya, tapi Imam Junaid itu kan karena siga kieu nya anjeunna digelaran Syekh fit Thaifah. Jadi idza utliqa syekh ketika dikatakan seorang guru mutlak secara guru wa qala syekh gitu, langsung gitu. Secara umum dinasupi maka yang dimaksud adalah Imam Junaid Al-Baghdadi. Junaid Al-Baghdadi. Saking kitu na ngajak gitu na. Jadi anjeunna kutubnya, sami kutubnya. Wa qala al-Hisrinya. Wa qala al-Hisri radhiyallahu anhu an-nasu jelma-jelma yaquluna ngomong al-Hisri la yaqulu bin nawafil. Al-Hisri la yaqulu untuk nyarios bin nawafil kalawan ibadah sunnah wa alaya natapi ka ingsun auradu pirang-pirang wiridan min halis sabab ti mimiti bujang law taraktu lamun ninggalkeun kaula min hatina eta aurad rakaatan sarokat bae la utibtu yakti kaula bakal dicarekan. Oh, Hisri itu tara sunat kumaha ya. Kaulah itu timiti bujang ya. Bujang. Saya boga wiridan. Lamun sarokaat teh ditinggalkeun langsung dicarekan gitu. Jadi lamun jelema geus biasa ya, geus biasa salat naon we wirid itu itu emang gitu ya. Akang daya mankulna ya, mankulna langsung ya riwayatna langsung tiai gitu. Tapi na kitab akang can menang. Itu hampir sepangkat jeung fardu. Urang geus biasa awabin misal. Heuh teu. Nah itu enggak boleh itu. Enggak boleh. Keur ahli urang geus biasa misal naon qobliyah, geus biasa tahiyatul masjid. Tah itu hampir sepangkat jeung fardu. Nah sama urang kontrak jeung Allah. Ke lamun teu urang utib tuh. Jadi secara fikih secara hukum memang tidak wajib, tapi secara jeroan mah itu hampir sepakat wajib. Orang geus biasa pada melanu geus biasa ulah ditinggalkeun. Orang bisa qobliyah opat, bisa ba'diyah opat. Ya entah sakitu. Bisa awabin, ya, biasa duha 8, bisa tahajud, bisa witir, tah ulah ditinggalkeun. Enggak boleh ditinggal Kiai. Terus aja. Mau perjalanan mau apa nggak boleh tinggalkan. Nah, dari kalau wirid ya minimal 4 jam gitu ya. Sejelek-jeleknya 4 jam itu jangan kurang. Sejelek-jeleknya. Kalau dari yai wirid yai ya. Dari yai sidik ya. Tidur itu bagi murid ya. Bagi murid artinya belum jadi wali ya. Minimal maksimal ya. Maksimal 4 jam tidur. Nggak boleh lebih dari 4 jam. Kalau udah jadi beneran maksimal 2 jam.
Kalau beneran lagi maksimal setengah jam. Sehari semalam. Dari Yai begitu. Ya mulai jam 10 aja ngaji, udah nggak kuat ya. Ya begitu. Ya tapi harus dilatih itu karena Yai begitu gitu. Ya itu begitu. Yai itu bukan orang nyantai-nyantai, bukan. Bukan orang nyantai-nyantai beliau. Jadi kalau dikatakan mujahadah, nggak akan ada orang yang mujahadah kayak Yai, nggak akan ada. Nggak akan ketemu gitu. Bukan orang nyantai-nyantai. Ya itu yang seperti yang Imam Junaid tadi. Kan beliau itu ini ya dioperasi ya. Dioperasi. Terus dia pakai apa? Pakai kateter itu ya, kateter. Itu beliau nggak pernah sholat duduk tuh nggak pernah. Kan dioperasi. Itu pernah sholat calik tuh. Ini kan bukan rukhsah. Gitu. Jadi ini kan bukan rukhsah. Itu calik. Tatih biasa. Padahal terus dioperasi prostat. Kan sampean itu baru ya. Baru agung baru sami. Wah baru bisa. Terus dioprek. Itu dia ya biasa aja biasa enggak masalah. Kan dibersihin itu. Enggak biasa. Kan dia udah nggak bisa jalan, tapi ya nggak pernah ya itu, aduh nggak sedikit nggak pernah. Jadi saya tanya, nggak pernah bilang aduh sekalipun nggak pernah. Ya gitu aja biasa. Ya gimana ya, emang begitu. Jadi ya itu bukan wali yang apa namanya yang menara gading udah jadi wali ya udah santai gitu. Udah jadi wali ya udah sampai ya begitu ya itu begitu. Begitu ya. Jadi ibadahnya kayak begitu gitu. Jadi benar-benar ahli mujahadah. Makanya saya diomong-omong itu takut salah persepsi gitu. Takut ajaran Sayyidina Siddiq itu kayak di Pajada, takut begitu orang penilai gitu. Nah saya omongkan, aslinya begitu gitu. Jadi sungguh-sungguh, sungguh-sungguh. Jadi sungguh-sungguh itu nomor 1. Di sungguh-sungguh saya omongkan biar tahu ya. Jadi aslinya pelajaran kita itu apa? Sungguh-sungguh. Jadi ibadah itu sungguh-sungguh terus ibadah, terus sholat terus, sungguh-sungguh. Dikir terus. An-nasu wa qala Muhammad Sabit Al-Banani radhiyallahu anhu lama hadartu sama-sama selama-lama hadarat samang-samang datang abi ka bapakku opo wafat ja'altu dadi ingsun ulakinuhu nalkinan ingsun ing abi asyahadah ing syahadat faqala ngucap abi li ingsun ya bunayya he anakku dauni atau da'ni ninggalkeun sira ing ingsun fa inni sanya kaula tak piwir di asabi indam wirid ingsun kang katujuh. Tong talkinan tong. Saya keur wiridan. Saya keur wiridan. Kita keur sakarat teh. Tong matan talkin tong keur wirid. Keur maca Nabi Hidir. Nah kitu tah turutan ya. Kenahan ji teh jadi wali gitu mah ji. Dah. Ya wali teh naon gitu. Gitu wali teh gitu. Ahli ibadah, ahli sedekah, ahli mujahadah gitu tah. Jadi lain tong ngomongkeun karomat lah. Karomat beneran mah ibadah nu bener. Ibadah nu bener ya. Doh batin bener, dohir bener. Aya. Dohir bener, batin bener. Karomah beneran tah ya. Qala Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu wa mudawamatul aurad ari langgeng wirid eta min akhlakil mukminin akhlakna mukmin wa tariqul abidin tariqat ahli ibadah wa hiya eta aurat teh mazidul iman namahan iman wa alamatul iqon tatanggar yakin wa fi khobar dina hadis anna Aisyah radhiyallahu anha suilat ditaros an amali Rasulullah SAW faqalat maka dawuh Aisyah kana ono opo amalu amal nabi iku
gitu non dai apa daimatun daimatun ya daimatun langgeng dimatun non daimatun ya daimatun langgeng wa fil akhir kana ono nabi idza amila di amal nabi amalan ing amal atqonahu nyampurnakeun nabi ing amal wa asbatahu netepkeun nabi ing amal fil khabar masur ahabbul a'mal ari pang dipika cintana amal ilallah mu Allah eta adwa muha pang langgengna eta amal wa ing qala sayan saeutik. Jadi amal yang paling dipikasang itu adalah adwam wa ing qala. Kenapa? Karena tujuan amal itu, ulangi ya, dibuka salidnya. Tujuan amal itu bukan amal. Jadi lain wujudul amal. Tapi tujuan amal itu tadi, buahna amal itu adalah ngabersihkeun hate. Supaya hate bisa ningali ya, kana hak. Jadi amal itu intinya adalah efek ya. Lain amanah non? Efek lain wujudul amal nah tadi wujudul qabul nah. Jadi lain wujudul amal tapi nanti nah wujudul qabul. Nah wujudul qabul itu ada ketika si amal itu bisa jadi tuhrun, jadi jadi pembersih tina aib-aib tadi. Anu jadi sabab orang bisa ningali kana hak gitu. Nah, karena fungsinya seperti itu, ya, berarti amal yang paling bagus itu adalah amal yang berfungsi itu. Gitu. Dan itu adalah perlu adwam, perlu terus. Gitu. Contoh orang ayeuna, orang iya aya kotor ya, iya kotor atau kotor misalnya, iya kotor. Gua cai segelas, pasna, keur ngabersihkan iya kotor, cai diseborkeun langsung. Sagelasanana apa saeutik sesenok supaya dikosok. Hah? Saeutik kosok. Bahkan mungkin itu perlu langsung sagelas, karek 3 kali geus bersih gitu. Dibanding sagelas langsung kadang-kadang teu bersih. Atas teh. Nah, itu yang maksud adom tuh itu. Jadi biar paham. Jadi amal itu lain wujudul amalna. Amal itu lain wujudul, tapi wujudul naon tadi? Wujudul qabulna. Ari fungsi nama tadi tuhrun, ya kan? Tuhrun sebagai pembersih. Tadi, ya. Jadi kan bahwa setiap amal itu Allah itu nitipkeun nur, ya, dina setiap sun pun amal, tajin sun setiap amal. Jadi lain amalna nurna eta. Nu aya dina eta amal gitu. Jadi matlub nama amal. Nah di antara amal nu berhadapan langsung anu jadi ujung tombakna, ulangi ya. Nyambung. Setiap amal itu untuk membersihkan diri tuhrun, ya. Untuk mengeluarkan nur itu seperti tubuh atau seperti panah atau seperti bedog. Jadi amal itu bedogna katakannya kayak aya ujung tombakna. Apa ujung tombakna? Seseketna dikir. Jadi maksud semua amal itu adalah dikir. Kamu ulangi, maksud semua amal itu adalah dan amal yang tidak mengandung dikir di dalamnya itu bagian bedog eueuh seseketan. Jadi sholat ya dikir, sedekah ya dikir, perang ya dikir, itu dikir. Jadi maksud semua amal itu dikir. Aqimus shalah, jadi kan di paut ayat menjelaskan bahwa sedekah ya dikir, apa dikir? Jadi dikir. Jadi luar dikir itu hanya apa? Rawadib, muakidat rawadib. Jadi penguat mun bedog teh kan anu naon? Anu nokteuk naonna? Seuseukeut. Nah, tapi lamun teu aya gagangan, teu aya kaluhuran bisa motong mah.
Wah, tetap penting, tapi nu motong mana? Dikirna sekeutna. Maka ibadah dawil albab itu, ibadah dawil albab la yujawiju dzikrullah. Teu ngaliwat dikir. Dikir hungkul gitu. Wa amma ibadah dawil albab la yujawiju dzikrullah. Sebab maksud ibadah itu adalah tasbiyatun lil qalbi atau tuhrun lil qalbi. Iya, secara keilmuanana. Ya ngerti teh ya nyambung teh ya. Nyambungnya. Nyambung. Jadi seperti itu. Jadi tetap dina ibadah teh kamu sedalam apa kamu menyaksikan Allah. Jadi ketika ibadah itu nggak bisa orang sodako itu diganjar. Yes, ganjaran itu tergantung sejauh mana kamu menyaksikan Allah di dalam sedekah itu. Sejauh mana kesadaran kamu itu melihat sifat-sifat Allah dalam sedekah itu. Makanya belum tentu sedekah 10 juta lebih bagus daripada sedekah 100.000. Tergantung nur yang dihasilkannya. Paham teh? Ya, geus ngomong ilmu rahasia harusnya ilmu aslina dalam mana ilmu rahasia. Jadi intinya apa nanti? Dikirnya ya, naon? Jadi orang keur sedekah itu nyaksikan Allah. Allah al-mutasaddiq, Allah al-mu'ti, Allah al-latif, Allah anu masihan, Allah anu nyaah gitu. Allah anu anu merhatikeun dan sebagainya, kasaksi. Lewat orang kasaksi. Maka ada di antara sahabat itu yang sedekahnya gitu sedikit ya, tasbihnya 1 tapi diukur itu seberat gunung Uhud gitu kan. Ada orang yang sedekahnya luas-luas tapi nilainya enggak sebesar darah di hadapan Allah. Kan tadi seperti sedekah dia karena mungkin pilkada gitu kan. Sedekahnya karena pilkada, karena apa? Mau sedekah dinamain, harun dinamain apa? Mereka itunya nomor berapa gitu kan. Coblos nomor berapa. Karena itu kan walaupun gede kan enggak ada apa-apanya. Karena itu enggak membersihkan. Paham tidak? Nah, jadi ya amat seperti itu. Jadi ya silakan orang ayeuna misal ke masjid saksikan Allah dina perjalanan ke masjid. Orang ayeuna lumpang ngaji saksikan Allah. Sambil dikir. Jadi ibadahnya boleh macam-macam apa saja tapi dalamnya tetap dikir. Jadi makanannya apa saja, minumnya tetap cai herang. Tetap cai herang. Nah, seperti itu ya. Nah, itu rahasianya. Jadi amal itu enggak maksud amalnya enggak. Jadi ini itunya. La tahtam biwujudil amal bal ihtam biwujudil qabul. Qabul itu. Qabul itu tadi turun tadi, disambung gitu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wajah kalamun yurwa anil Hasan bin Ali wa taratan yurwa anil Hasan Basri wa maratan an Aisyah radhiyallahu anhum azmain. Wa ba'duhum jadi apa? Ahabbul a'mal ilallah wa ini dikupas oleh Imam Ghazali dikupas. Wa ba'duhum yuhkihi sebagian ulama ngahikatnya tentang kalam teh ani Nabi SAW bil manam dina waktu sare. Man istawa saja menusarua yaumahu harinya bahwa eta mante magmun rugi. Waman sapa wong kana ono opo yaumuhu dina yaman iku syarron leuwih ala min amsi dari besoknya bahwa mahrum dihalangan ku Allah. Waman sawang lam yakun tidak ada man bimazidin bisa nambah bahwa mante binukson dalam kurang. Waman sepawang kana ono binukson dalam kurang pal mautu maut khairun lah lebih bagus daripada tuluy mudun lebih baik eureun gitu parkir daripada terus diguling gitu. Qad yakunu
Terkadang aya opo istihqarul wirdi nganggap sepele kana wirid itu minal makri tina tipuan wal istidraj lil abdi ka hamba. Wa yakunu ono opo mabda'ud dalik ngawitan istihqar ang taluha gitu naon cumerelet lahu kasih murid opo lil abdi ka abdi opo khayalan wa tadhuro jeung dohir lahu ka abdi opo suwaru karomat pirang-pirang rupa karomat tuju mentepkeun opo suwar lahu ka abdu istihsana halati kana ngalap bagus tika si abdu wa taromil abdu batalatahu kana malasna si abdu. Jadi mimitina sepele teh kana wiridan sabuk geus dohir karomah. Duit geus loba, nu datang geus loba, sebut kiai dicium tangan, geus mandi. Bapak, tadi dinya anggap sepele wiridan. Jadi seakan-akan engke ujungna teh bahwa disebut karomah itu lebih hebat daripada wiridna. Eta termasuk naon minal makri. Ini penting ya buat santri-santri pajada dimanapun Anda berada. Itu ya. Kalau orang bijil karomat itu awas. Jangan pilih karomatnya, tapi pilih hidmahnya, pilih ibadahnya, pilih pengabdiannya. Jangan pilih karomah. Jadi karomah itu ya jangan terlalu dipentingkan lah, biasa saja. Banyak duit ya biarin banyak gitunya. Duit biarin banyak, karomat biarin karomat. Tapi orang terus balik ke Allah Subhanahu wa taala. Terus. Jangan sampai ya ikuti dalam hal ini Sayyidina Siddiq Abdullah. Beliau sampai meninggalnya terus begitu. Terus mujahadah sampai meninggal. Wa fi dzalika dina eta gitu tadhuru lahu suwarul karomat ropadho ngabuang si abdun al ubudiyata ing ubudiyah bil kulliyah itunya karena sakabehanana wa huwa utai ropadho iku amaratun tatangger liwujudi tordi kana ayana ditolak tordu wal bu'di jeung jauh wal iyad billah diraksaku Allah wa sahibu hada jelema anu ditordu ieu adimul jahalah ya, ropadul ubudiyah hadana brodul ubudiyah eta adimul jahalah gede banget bodohna naudzubillah sadidul apa tuh Amayah lah sadidul amayah banget butakna wadolalah banget sasarna wa qad qala geus nyarios al Junaid radhiyallahu anhu li rajulin kaya jalma zakaro anu nyebut rajul al ma'rifata ing ma'rifat faqala dawu si rajul ahlul ma'rifah billah ari ahli ma'rifat billah yasiluna nepi eta si ahlu ma'rifat ila tarkil harokat kana ninggalkeun gerakan mimbabil bir tina kasayan wa taqarrub jeung taqarrub ila Allah faqala al Junaid nyata si Junaid inna hadza ieu omongan teh qaulu qaumin omongan jelema takallamu anu ngomong ieu kaum teh bi isqatil amal kalawan gugurna amal wahada ieu kawal teh ing di mungguh kawal mah azimatun ya cariosan anu banget gorengna waladi jelema yasruku anu maling wa yazni jeung zina ahsanu leuwih alus halan tingkahna minal ladzi yaqulu hada tiriban jelema anu ngomong siga kieu jadi geus teu kudu amal ya biarin tidak amal tidak apa-apa yang penting ma'rifat ta cek Imam Junaid mah nu zinah nu maling leuwih halus daripada zaman ngomong kieu sab zinah maling mah sesat sorangan
Nuju amal itu sesat sorangan cilaka jelema ali marjo daki nyilakakeun batur nyesatkeun batur. Allahu akbar. Wa innal arifina alif billah akhadhu ngalap ieu arif al a'mala kana amal anillah ti Allah. Wa ilahi ka Allah rajiun balik biadina amal. Jadi arif billah itu mana amal tuh ya teu nyaksikeun ya, menang manehna tapi nyaksikeun sabaqat minallahil husna ya, nyaksikeun bahwa geus ti heula dina ilmu Allah bagian jang manehna pikeun amal. Terus amalna ka mana? Ka Allah deui nyangakeun. Manehna ti mana teu aya bagian manehna mah berarti manehna syukur ku Allah dijadikeun ya dohirna ibadahnya. Syukur jadikan dohirna ibadah. Walau bakiat alfu amin lamun nyesa 1000 tahun itu lam apa itu nyara saha yang julidnya menjadi kene lam ankus henteu ngurangan kaula min a'malil bir tina amal sae dzarratan kana saeutik itu la ayyuhalabi ya illanya illa ayyuhala angin dihalangan bi ka kaula dunaha kan amal. Anggar ahli marifat angin diomong gitu. Ari teu dirijian ku Allah mah nya geus teu bisa. Wa innahu sanya kalakuan sanya si amal la waqada henteu abot li ka kaula bi ma'rifati tengah halangan ya. Tengah halangan la'au kadali lain laqad la waqada la'au kada la na lam ibtidanya wa innahu amal la'au kada yakti lebih kuat berarti li ka kaula bi ma'rifati dina ma'rifat kaula wa aqwa jeung lebih kuat fi hali dina tingkah ingsun. Jadi amal itu lebih nguatan karena makrifat, lebih nguatan karena tingkah. Jadi amal itu posisinya itu ya, lamun bisa digambarkan mah siga petani nyokotan jukut ya, nyebor nyeun tuturus eta amal. Nu dicebor nama tadi nur niat iman. Jadi nu nepi ka Allah nu anu muktabar nama niatna imanna ma'rifatna kasabna ngan eta moal kacebor lamun teu ku mau amal mau akos lamun teu ku amal. Jadi amal itu tidak berdiri sendiri sebenarnya. Posisinya. Jadi nguatan gitu. Aslinya ya gitu, aslinya seperti itu nya. Aslinya seperti itu. Jadi tujuan amal itu adalah niat. Ya, tujuan amal itu adalah nih, jadi keur ngaluskeun niat. Anu nepi nama niatna. Innallaha yang la yanzuru ila qulubi ila suwarikum walakinallah yanzuru ila qulubikum. Niatna atau dalam bahasa lino takwana. La yanalallaha luhumuha wala dimauha walaki yanalhut takwa. Takwa ini maksudnya mah niatna. Maksudnya itu apa sih? Nah iya lamun niat itu apa? Nah itu orang mau paham niat lamun teu dikir bener eta. Lamun teu kabuka bener. Jadi niat itu adalah konklusi naon? Kesimpulan tina kualitas batin urang. Rupa urang nu asli teh naon? Eta niat. Eta teh rupa eta teh dihasilkeun tina sakabeh perilaku urang di dunia. Tina sakabeh ibadat, maksiat, naon-naon. Jadilah urang niat, jadilah urang eta urang asli. Jadi niat adalah akhlak nu asli na urang teh niat. Urang hayang naon? Apa yang disaksikan ku urang? Apa yang dirasakan ku urang teh eta niat.
Jadi niatnya lain usolli pada maghrib lain ya. Niatnya adalah kecenderunganmu, harapanmu, rasamu, ya, kesaksianmu, eta teh niat. Tah urang loba amal teh supaya alus eta. Supaya di dia eueuh nanaon kecuali saha Allah. Dan itulah niat. Eueuh naon. Nah itu kan beda jeung naon pembacaan ahli dohir. Ahli dohir mah loba niat supaya loba amal. Padahal sebenarnya mah banyaklah amal supaya benar niat. Supaya benar niat. Dan niat itu tidak bisa dilatih. Niat saya ngaji ya karena Allah, niat saya naon karena tidak bisa gitu. Itu cek Imam Ghazali sebutnya eta donul juhal. Di orang bodoh mengatakan bahwa ya, disebutkan kudu taksirun niat, kudu islahun niat, kudu ya. Itu nyebutnya niat saya ngaji karena Allah niat. Ya saja nyemaknya jelema teu hayang pais tai niat pais tai ngeunah teu. Cik urang pais tai enak saja ngomong gitu. Jelema teresep pais tai nyebut ke saya resep pais tai. Apa dengan kata-kata itu bisa mengubah bahwa dia benar-benar resep pais tai? Tidak, walaupun dia ngomong resep pais tai, di hatena teresep ya teresep wae. Saya itu niat ngabangun madrasah karena Allah, niat ngabangun dasar karena Allah. Di jero hatena aing hayang disebut kiai nggak bisa ngabangun aing nya geus lain ceritana. Walaupun dina lisan ditulis dina naon teh dina banner pembangunan karena Allah, Nah hatena hayang sebut kiai membangun yang si maju pesan. Itu aslinannya seperti itu. Awas itu ini kamu yang asli. Kamu yang asli itu adalah itu. Jadi hati-hati masalah niat itu. Jadi ulama itu masalah ini itu sangat-sangat serius gitu. Ente hayang naon jero hate. Nah itu niat kamu gitu. Kecenderungan kesenangan naon di hati, ya itulah kamu, niat kamu. Paham tuh? Itu asli niat. Karena nah itulah ya, membisahkan kualitas itu. Di akang berulang-ulang, awas ya. Jadi sebenarnya ya itu. Ya. Urang kudu banyak amal, banyak naon supaya bagus di dinya. Supaya bagus kahayang urang gitu. Urang percuma urang naon maca naonnya teh anu salawat masuk kitab salawat teh dalail. Ketika urang dimaca dalail teh sakadar hayang anu. Maksudnya itu saya ngagiring. Naon dalil supaya cinta ka Rasul. Aya? Supaya cinta orang karena ketika disebut Muhammad aya kan aya teh. Jadi ingat supaya orang cinta senang ka Rasul, ngamuliakeun Rasul. Nah, kadinya maksudna mah itunya penting. Maka ya ilmu seperti itu kan penting diaji. Ilmu seperti itu penting karena kalau orang teu nyaho ilmu ya orang jadi ibadah tuh ya mungkin ngawur kan itu dia gitu. So, yuk pernah dibahas kan aja kan, dibahas ya. Karena enak ges ilmu seperti ini kering, jadi jelema teh jadi ngawur gitu dia. Karena tak pernah jalan-jalan jeung iya. Saya kalian baca iya terjemahan teh buguh pan kan itu dia. Jadi perlu dibahas, emang nggak dibahas mangga. Ilmu seperti ini dibahas. Karena ini memang perlu disampaikan. Jika tadinya sakabeh amal itu ya intina lain amalna tapi tadi tuhrun ngabersihkeunana. Berfungsi ngabersihkeun, berfungsi untuk naon istilahna
mencuci hati supaya hati orang teh bisa nyaksikan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika orang nyaksikan Allah, nggak mungkin niat orang itu selain Allah, nggak mungkin. Ketika orang nyaksikan yang cantik kan nggak mungkin. Saya harus suka. Nggak usah begitu. Emang sudah kelihatan cantik ya pasti suka. Pahamnya? Nah, karena di hijaban supaya kelihatan. Kelihatan kan bahaya kayak ditanya siapa namanya. Bila kelihatan kan nggak bisa, enggak, harus senang. Harus senang. Kalau udah kelihatan, karena nggak mungkin ya, secara fakta nu indah itu pasti disenang. Karena majbulatun, manusia itu senang pada yang indah. Kalau kita melihat yang indah, waktu ke salat, waktu ke dzikir, waktu ke sedekah, ke naon, yang indah kok terasa adem ya. Kalau setati. Nah, ketika terlihat ya nggak mungkin nggak mau, pasti pengen. Itu ceritanya seperti itu. Pa'amaman ta'uku. Pa'amaman saya jelma ta'awaq kacegah sapa man bi khayalin ku khayalan au qana'a atawa ngalap cukup man bimuhalin ku para mustahil walam yuhkim henteu netepkeun man asasa khalwatihi kana dasar khalwat nabi ikhlas payad hulu asup man al khawata ka khalwat bizuri kalawan lacut kalawan jur wayah ruju keluar man tina khalwat bil gurur kalawan katipu payar padu mangka ngabuang man al ibadati ing ibadat wayastahkiruha nganggap sepele man ing ibadat wayaslubuhu ngadedel ing man sa Allah taala laddatal muamalah kan enakna muamalah wayadhabu ngahilangkeun Allah angkol bihi kirina hatina man hebatas syariah kana hebah kana mulyana syariat wayab tadihu jeung jadi goreng eta man dikawakkeun digoreng man di dunya wal akhirah jeung akhirat paya lamu mangkanya ho as-sadiqu jelema nu bener annal maksud ing sate kang den sejak minal khalwat sing khalwat at-taqarruba gawe kaparak ilallahi taala bi imaratil auqat kalawan ngaraksa waktu ngajaga waktu ngaramekeun waktu wakapil jawarih jeung nyegah anggota badan anil makruhat tina duka seneng payasluhu mangka patut liqaumin maring kaum min arabil khalwah ti nuker khalwat naon mudawamatul aurat langgang wirid wa tawzi'uha jeung ngabagi-bagi wirid alal auqat kana pirang-pirang waktu wa yaslu jeung patut liqaumin ka kaum naon dawamul muraqabah langgang muraqabah wa yaslu patut liqaumin maing kaum mulazamatud dzikri wahidin mulajamah dzikir hiji wa yaslu patut liqaumin kaum al intiqal pinah min dikrit hiji dzikir ilal aurad kana wirid liqali qaumin jeung ka kaum nu sejen al intiqal pinah minal aurad tina aurad ila dzikir intaha. Jadi seperti itu nya. Nu penting mah paling pokok urang asupna teh bener urang hayang jadi hamba Allah ya. Bener hayang jadi hamba Allah. Jadi hamba Allah nu bener. Mungkin teu sarua aya nu naon? Aya nu maca Quran, resepna aya nu dikir bae nya. Aya nu muraqabah bae. Aya nu muraqabah itu nah ieu secara dohirna emang henteu gerak nu muraqabah mah cicing. Nu muraqabah itu kur fardu doangan. Nu amalna muraqabah itu teu loba ibadah dohir teu. Memang ibadahna ibadah muraqabah gitu.
mun ubaya nyaksikeun Allah dina tariqah mah disebut naon wukuf ya wukuf qalbi sebetulnya cicing gitu cicing tapi cicing saya teh dohirna nya da bae teh nama di manehna gitu ya nyaksikeun kamalullah nyaksikeun jamalullah ya seperti itu maya ta'allaku bi gordina min kalami Sahrawadi radhiyallahu anhu wa huwa ari eta kalam teh munasibun sesuai lima dzakarul muallif rahimahullah walaysa min hadal makna jadi hikam itu lamun teu diajikeun langsung ka nya ka yeuna lah ka praktisina memang bakal bingung urang karena memang dibahas kabeh nya jadi keur ngabahas ibadah ngabahas ma'rifat kan kamari itu saomongana jana dijelaskeun innallaha ittala ala qaumin gitu Allah nilai ka kaum paminhum man lam yasluh lihamlil ma'rifah sirpan pasagolahum bil ibadah kan palbah kitu ngabahasna ulah kieu jadi kudu anu nyimpulkeun jadi ya kudu ngajina teu bisa sakali udah beresnya bisa ngaji ayeuna itu ya ngajina kan kadang-kadang gitu kayak disimpulkeun tapi tadi dia salah satu kesimpulan itu dia salah satu kesimpulan nu tadi akang harusnya itu salah satu kesimpulan itu boleh dijadikan catatan ya. Tadi kesimpulan seperti itu salah satu kesimpulannya itu yang disimpulkan oleh Imam Ghazali ya diantaranya walaysa min hadal makna maruya an Abi Sulaiman ad-Darani wa Abi Ahmad bin Asim al-Intaqi radhiyallahu anhuma annahuma ieu kitu Abi Sulaiman ad-Darani jeung Ahmad Asim al-Intaqi qala dawuh duana ida sorot di mana jadi sa'al amilatu anu gitu anu berfungsi al amil tanya ilal kulub kana hate istarahat maka jadi gitu santai opo al jari anggota badan wa ingkana sajan ono opo dohiruhu dohirna isi iman dohirna ieu si amil gitu muhiman lahu itu ida sorat al amilatu ilal kulubi istarahat al jari wa ingkana dohirhu muhiman lahu sajan bae dohirna eta si maklin man eta muhiman ya naon muhiman teh disangka goreng ya. Lahu kana eta ma. Jadi di mana-mana nu amal itu amal nepi kana hate itu anggota badan itu jadi naon? Jadi santai. Sanajan bari dohirna teh siga teu tepat gitu. Siga teu tepat dohirna. So saya tak sahur Abi Sulaiman ad-Darani. Fa inna Aba Nasr as-Sirajul anhu sanyanya Aba Nasr as-Siraj ad-Darani pasarhu nafsiran kana tama ba'daan hakahu salesnya Abu Nasr kana eta masalah an Abi Sulaiman ad-Darani. Faqala nyas Abu Nasr wa hadza alladzi qalahu Abu Sulaiman. Nyaskeun Abu Sulaiman yahtamilu maknain. Jadi tafsiran ulamanya ihtimal dua makna adu mas asina inna annahu sanyana iya Abu Sulaiman arada ngarepkeun Abu Sulaiman bidzalika lan kawal istirahatal jawarih minal mujahadah istirahatna anggota badan tina mujahadat wal mukabadat tina kaangelan minal amal tina amal idastaghalla bihibdi qalbi ketika katingkul atas iman teh bihib di qalbi ku ngajaga hate
wa muraati sirrih jeung ngaraksa sirna minal khawatir tina khawatir kertek-kertek wal aik jeung kaangelan al madmumah anu dicacad alati tuskilu anu nungkulkeun eta silati ang dzikrillah kitu tina dzikir ka Allah qalbah kana hatena hiji tafsirna kitu. Jadi tafsiran tadi di mana-mana amal itu nyampaikan hate anggota badan istirahat jadi teu capek tafsiran teh kahiji nama jadi itu tina mujahadah tina capek harusna ketika amal nyampe ibadah teh jadi teu kerasa capek gitu. Ketika amal nyampe kana hate ibadah teu kerasa capek karena kabantuan ku nur eta mana kahiji wayah tamilu ayadha itimal oge annahu ya Abu Sulaiman teh arada bidalika ngarepkeun ku eta kaot teh ayatamakana kongang minal mujahadah wal amal wa ibadah wa tasiru jeung jadi eta si mujahadah eta watonahu jadi watona jadi tempatna eta siman wa yastalidu jadi nikmat isiman biakalan ibadah biqauli ku hatena wa yajidu unamuhan iman halawata manisna ibadah wa yaskutu jadi gugur anti mate at-ta'abu capek wa wujudul alam ayana lara allati kana yajiduha anu nemu ieu si kitu man ing lati qabla dzalik emeh eta tamakun intaha kalam Abi Nasr wa manahu sahih wallahu alam.